Hari Raya Imlek dina usum sasalat nu nyarianan lampu-lampion ngurangan produksi na lantaran anu paresen semut isen. Sanajan kitu lampu jenis balon terbang jeung payung ayam warna-warni masih aya nu mikaresep utamana ti wewengkon Jabodetabek. Geuningnya hareupan tahun baru Cina, sajumlahing unak anik Imlek mimiti ditareangan ku warga Tionghoa kasup lampion. Kawas anu katiten di tempat nyeunan lampion di Jalan Gunung Batu Kota Bandung anu kiwari keur nohonan pesenan ti konsumen di sajumlahing wewengkon di Jabodetabek. Lampion jenis balon terbang jeung payung ayam warna-warni jadi lampion anu pangreana dipikaresep ku konsumen kiwari. Dina taun ieu mah nu maresen lampion teh nyeroro tepi ka 70%. Pangna kitu teh lantaran rea nu teu mareuli atawa ngabolaykeun pesenanana balukar sasalan COVID-19. 70%-an lah. Ya, penyebabnya apa tuh, Pak? Ya mungkin ya punya caranya ya dibatalkan gitu. Jadi ditangguhkan lah. Jadi penurunan berapa persen tadi, Pak? Ya, sekitar 70-an ada. 70%. Upama galibna nu nyarieunan lampion bisa ngasilkeun lampu lampion 100 saban poena, dina usum sasalad kiwari mah ukur bisa nyieunan lampion 25 sapoe teh. Harga lampu lampion jenis balon terbang jeung payung ayam warna-warni kalawan desain full sublime turang kahoe dijual 175.000 hijina. Yuana Kurniawan, Bandung TV.